Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pamirsa sadayana. Tepang di sareng simkuring Kang Rahmat di pidangan Karanjang. Kang Rahmat Nganjang. Karanjang ayeuna edisi spesial luar biasa pamirsa. Nah, margi simkuring ayeuna Nganjang silaturahim ka salah sawios inohong atanapi pelaku seni khususnya di Lembur Simkuring ya, di Kampung Ciawi Tali, Desa Pasir Huni. Nyaeta pelaku seni Sunda Buhun, Engko. Sarang saha? Hayu urang tepangan. Sampurasun, Bapak. Damang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ustaz. Alhamdulillah. Ajis ya, ya nate. Alhamdulillah. Ya. Buhun. Ayah dina kesehatan, namun panten karena seni buhun teh. Abah teh 2 tahun ya, sapanjang ayah panyawat zaman ayeuna teu aya tah berkerumun-kerumun teh nya kumargi anu namina lagu buhun lagu engko teh ayeuna teh ku abah teh dimodifikasi jadi budak ngora oke raresepeun tah ari baheula mah keur zaman pun bapa di antawisna sepuhna tasim kuring teh ayeuna teh abah haji teh tuturunan ti pun bapa nya eta pupuhna abah Omo, abah Kia, abah Unyu, abah Emen, abah Umeng tah. Namun simkuring teh sok ngiring da nya. Ngiring, ngiring teh sanes hoyong tiasa tah. Namun seueur eta teh tuangeun da nya. Kumaha atuh aya taun-taun anu baheula mah nya. Nuju jaman keneh goromolan harita teh tah nya. Warurat kadaharan teh tah nya. Namun aya kagiatan-kagiatan teh eta teh meni ulang teh asa kumaha asa naon aya kitu teh jadi asa bagja kitunya kulantaran loba dahareun da di antawisna sepuh-sepuh teh di antawisna anu disebatkeun anu lalega sawahna osok nya eta upami parantos beres panen sok ngayakeun riungan syukuran eta ngaturkeun nuhun kana kagungan ka Gusti anu Maha Suci nya eta syukur nikmat ka Allah Subhanahu wa taala nya eta sok ngalaksanakeun eta teh ngalaksanakeun hiburan engko tadi antawisna anu ari ka naon ka tapi ku simkuring mah ti payun teh panten dugi ka titos beres isya dugi ka bade subuh teh name tamat tanya judulna teh lalakon teh sababaraha buku sababaraha lalakon tah namun anu kapulungan ku simkuring mah di antawisna nya eta lagu engkona teh tah namun ku simkuring eta dipulungan kumargi di antawisna aya mangpaatna kan simkuring teh ngalaksanakeun teh jalmi nu alus teh jalmi anu bisa mere mangpaatna keur jelema anu sejena tah ieu teh lagu engko teh aya mangpaatna tah abah tamureunan pedah bapana baheula tukang lagu buhun nya eta lagu engko tah meureun ayeuna teh turun ka anakna eta ka simkuring ka abah haji tah di antawisna nya eta aya hiji budak di sunatan tanya si eta na teh teu daekeun cagur baruh we tah baruh wae tah meureunan cenah aya aya di kampung mah geuningan sok aya kokorot lemur tah nanyakeun ka kokorot lemur tah eta mah pangharidikeun lagu engko we cenah tah dah kitu sadya tah tos kitu teh tah assalamualaikum waalaikumsalam aya tamu oloh saha ieu teh tidinya ia menjurungan mang totong cina ia incu nadi sunatan cina kencakir kene cina ngan cina hayang di pang hari ringkun lagu engko cina ta sugan cina da budak na abah unyu cina berenang turun ke anak na ta terus cengke insya Allah berenang sa uri lemah ta di antara na mangawe urang laksanakeun alhamdulillah Allah majabah eta mah tos di pang hari ringkun ta budak ka insya Allah damang teh sabar we hari damang eta nu di sepitan teh si anu teh cager bareng teh atuh si abah teh meunang dindingan meunang tiran rantang harita teh nya tah eta manfaatna eukeur di kampung nya khususna painten eta lalakon lagu engko teh di antawisna ngawitanana mah sesepuh di desa Pasir Huni teh Rurah Mah Madali nyeta kalenepna teh eta
dina lagu engko. Mohon-mohon. Dugi kakeun ka ayeuna oke. Painten upami aya kagiatan-kagiatan dina hajatan satu acana upami kapengker mah jaman sok aya calungnya satu acana calung di kawitan teh osok dibuka heula ku engko. Malahanan mah kapungkur tasimpuringnya. Gedean kawisna di dieu nuju painten harita teh aya anu tawaduh mah dalang di dieu Pak Suherman almarhum ti Mama Suhaya kayaknya janten tah harita teh tah eta nu disebat panten manfaatna nyambung teh eta kersana Allah Subhanahu wa taala hujan teh hujan ageung kayaknya di antawisna cincenang panglagukeun engkong heula tah di antawisna panten Allah ngersakeun eta pan pek gerang adalung a tangtu kami ngak ijabah syur Allah kayaknya kainkan dijabah ku Allah di panghari ringke tak etak numang baat nanti nukar hari itu di antawisna ayah deui tanu aheng pisan ustad anu aheng pisan ya incuna api syaria tak ayu nama lamu dina ingkongan lu tukang higal na etak lamu ngisigal etak batu nanya narurutan tetetak tak dirinya teh incuna teh budakna ngalahirkeun tah begitu borojo teh teu bisa beuntak nya teu bisa beuntak nya kitu deui we cenah cimpang hariringkeun nepi ka ayeuna bolotot geus anakan deui tah kitu tah eta tanya rada rada aya kitu mangpaatna bari kusimpuring alhamdulillah dilestarikeun penten ayeuna simkuring Abah Haji dan tos 66 tahun. Tah, ayeuna teh aya generasi penerus. Aya, berarti generasi katilu nya, Abah. Iya, eta generasi anu katilu. Tanya ayeuna teh alhamdulillah lamun aya kagiatan-kagiatan teh di antawisna osok ayeuna diajakan ngabeceng teh ulah punah ieu teh di antawisna tuturunan ieu teh warisan ti karuhun urang tah. Atuh kali nanti eta dina 2 tahun ayeuna penten 17 Agustus santenya di antawisna teu aya kagiatan sasarina mah di balai RW teh pan aya kagiatan di antawisna lajeng urang tiasa ngalaksanakeun eta teh eta hiburan urang kampung dugakeun ka di antawisna eta mah dikakeun ka uyeg dugikeun ka sagarupa oge da emangna eta mah janten asal bisa uget we eta mah janten tah ngawitan unggal Agustusan kamarina ieu ka desa di desa Pasir Huni tehna di antawisna simkuring para kanca di antawisna simkuring pupuhuna teras Bang Ayep Mang Amo Mang Oo Mang Itar Mang Gali tanya eta teh dugikeun ka rokok rapuk ka panggung ya. Malahan ayeuna nyecep ongkoh ku duit tah. Kakara umur-umuran ngakeurkeun insyaallah banten eta teh lagu buhun teh aya nu ngahargaan barudak ngalora jaman ayeuna eta tah. Atuh lajeng nanti kitu penten eta lagu engko teh di antawisna penten kanggo di daerah Ciawi Tali mah khususna kalintang pisan di mumulena dilestarikeunana namung ku magi ayeuna panten urang acuk kana aturan pamarentah teu kenging berkerumun di antawisna panten insyaallah eta lagu buhun mah moal punah namung boh bilih aya ti sisi-sisi gigi mah ieu mah dalalakona mah panten kitu nya eta teh ngawitanan mah lurah mamadali lurah desa Pasir Huni kalana lagu ieu tah upami panten Ustad hayang hayang nguping ieu. Ya. Namun da ayeuna teh batos 2 tahun eta mah kalampungnya penten terserah duka kumaha pidina ieu teh gagendrong abah ieu. Namun da biasana mah upami mentas mah pan aya anu diilo teras aya ngahalangkeun. Tah anu biasana mah kieu bismillah abdi sujud ka Yang Agung. Tah lajeng tah kudu ngahalangkeun teh Bismillahirrahmanirrahim abdi sujud ka Yang Agung ka Gusti Rabu Jati ka Gusti Rabu Jati ka sadaya kaum dangu
Da eta teh keur anu ngilona kasadaya kaum dangu. Tuh da lamun tukang ngilo jeung tumahala mah jadi rada pabeulit Ustaz. Kuduna mah kuduaan da teh. Kuduaan eta teh nya. Intina mah kitu da teh. Jadi aya anu ngailo, aya anu ngahaleukeun ta. Lamun diilo ku sorangan dihaleukeun ku sorangan mah jadina teh pupuhna teh jadi ngakejing. Tah kitu. Intina mah kitu ta. Aya mentong, entong diieuan Ustaz. Entong di ilo, urang sabederip mah nya ta. Dari mah pepeling geuning. Teu cara ayeuna geuningan lalaguan teh nya manana teh asa teh aya tutukeun dengan kitu teh aya pulungan dengan ta ieu mah diantara sia upami dilenyepan mah gara urang cobian nya urang sapupu entong di ilo ieu mah. Urang sayang heula da atuhna kuli ti sawah batenan teh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Abdi sujud ka yang agung, ka Gusti Rabbul Jati, ka sadaya kaum dangu biasana ti sasari kedahla nembang engko ala engko daengko ala kaciayunan orang-orang Bandung goloyor ma goloyor mah jang ustad kana lahunan jungjunan mangga urang sasarengan majengkeun mah seni kagungan seni Sunda tuturunan warisan ti nini moyang mangga urang sasarengan majengkeun mah seni kagungan seni Sunda tuturunan warisan ti nini moyang tanaon deui Ustaz anu rek ditaroskeunana pilih ka eta mah emangna keur kirangan teu dilangkungan sakitu ti pupuhu kapungkur ti pun bapa panten nu kapurungan teh mung lagu eta bungku di antawisna bangsa lalakon sagala rupina mah di antawisna kumargi buku teh ti bapa omo almarhum teh tah kusimkuring di paripi saurna teh di putrana di Rancasala lajang di paripi ka ditu teh nuju ditamut ku si anu nuju disamut ku si anu dugi ka ayeuna teu kapenak duka anjeunna teh tukang bala-bala sareng goreng ketan di tugu Cimaung duka diangu bungkus eta tuangeun duka kumaha dugi ka ayeuna punah tina masalah buku-buku eta mah di antarisna penten aya opat judulna penten kusium kuring malanan penten ti payun parantos aya nu nyumpingan ti asti jaman asti aya nama penten tos gentosnya isbi tah mohon kapungkeun mah nyata aya penten anu sakola ditu maripi ka bapa hoyong terang bukuna tah ku bapa teh di pirarian teras dugi ka ayeuna eta teh teu aya eta teh di antawisna teu aya punah penten tina buku nama tanu kapanaku abah mah yeun teh jeung ustad eta lagu eta di antawisna upami eta mah eta teh aya opat judul teh opat pada eta teh nya di antawisna tapi upami lenyepanan mah ieu teh da sagalana we papatah ieu teh buruk eta cekap sakitu atawa we opat padana sadayana cekap. Oke, panginten dina pidangan salajengna mudah-mudahan kayak kapai memungkinkeun mah janten urang sapertos magelaran. Nah, gitu. Da, upami kapai mudah-mudahan Allah
Enga nyanak ayuna anu di naon di aya di urang ayuna panyawat manyawat anu zaman ayuna penting mudah-mudahan ku Allah khususnya di Indonesia umumnya masadunya kemari penting ngahambat karena sagarupi oke okay? Penting kegiatan angkat ibadah haji ibadah umrah oke okay? Penting ayuna pan tetiasa angkat mudah-mudahan ku Allah eta panyawat sing engga diteayakeun deui urang tiasa mentas panten urang janten tiasa sapertosna ngariung sadayana ngango alat di antawisna aya kacapi aya kenang di antawisna ari kapungkurna mah da jang ustad eta teh namung ku Abah Haji teh di modifikasi supados panten ieu mah nu jaman baheula mah karesep kolot baheula kumaha tah supaya barudak ngorak tertarik karena eta lagu buhun tah di antawisna aya kieu upami bade aya kegiatan dina malam teh eta teh misalkan aya calung aya reog di antawisna anu narongton teh euy engkol na geus encang geus deuk balik deui we tah di antawisna eta barulang kali anum ayeuna nonoman ayeuna pemuda-pemudi parantos raresepkeun pisan kana lagu Eko kumagi ku ayana di modifikasi di kolaborasikeun sareng alat-alat janten penten upami di engker gante mah rada diugetan mah rada was rada kitu komo pan benten urang dina ngalagu sareng dikenangan tah kamu uget teh rada kamu ngagarapa kenangan teh nyiri ngagarapa tah kitu tah rupina eta sakitu benten ti Abah anu tiasa ngarugikeun teh ampunan anu kasupun teh. Pamirsa, alhamdulillah urang tos ngupingkeun guaran atawa nepi pedaran sabudeureun seni buhun engko anu diguar nyaeta ku Abah Ajit salaku anjeunna pelaku oge pupuhu di lingkung seni engko Ciawi Tali Desa Pasir Huni. Hatur nuhun Abah Ajit karena waktosna karena kasayogena oge guaranana. Pamirsa, sakitu pangitan pidangan karanjang edisi ayeuna edisi seni buhun engko Ciawi Tali. Hatur nuhun kana peratosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.